Kepergok ku korbana pelaku curanmor di Kabupaten Cianjur dicadak warga nalika rek mabur ngaliwatan jalan buntu. Belukarna pelaku jadi pemoyokan warga sabudareunana turta meh-mehan dikoroyok massa. Tah ieu rekaman video amatir warga nalika pelaku curanmor jadi pamoyokan warga sabudareunana di Kampung Walahar, Desa Jamali, Kecamatan Mande, Cianjur. Pelaku anu samemeh ngalakonan aksina kapergoku korbanna. Tapi korban anu ngagorowok menta tulung turta sateka pola ngarebut bari muntangan motorna. Korban kungsi kagusur tepi ka 5 meter nalika pelaku rek mawa kabur motor korban. Pelaku sehari talabuh turta setengah pola mabur deui tepi ka pamustunganna dicerek warga lantaran nalika diarudag teh pelaku lompat ka jalan buntu. Arena korban bisa diamankan petugas polisi jeung warga sejena, samemeh warga nu keuheul tur emosi karena aksi pelaku beuki rea ngagimbung. Cek saksi katohian nalika ngalakonan aksina pelaku reana aya duaan, tapi pelaku sejena bisa mabur. Awal kejadiannya itu seperti apa sih, ya? Ini sih katanya beli di sini, lagi nunggu pesanan. Terus ada orang jalan di sana, ada tukang buah. Ngambil motor yang di sini di depan, si DT-nya nggak ngelepasin genggaman nih ke si orangnya, ke bawah ke sana, ke gusur ke jalan. Oh gitu, sempat ya, keseret ya? Keseret, lumayan. Berapa meter? Berapa mat, di depan apa di sana. Berapa meter kira-kira? Bikin kepentingan pemekaran lewi gemet diwari pelaku geus diamankeun di Mapolsek Mande. Heri Setiawan, Bandung TV.